Aduh, mani ngeunah eta kopi. Eh, mantap atuh kopi mah. Hari Cenghar. Keluh kesah hari ini apa, Mang? Jadi kieu ye. Aya dongeng sebenarnya mah. Tadinya di jalan aya mobil Mobil. Heeh, mobil jeung motor diadu. Kumaha tah? Diadu kieu tah. Ieu teh motornya. Nah, ieu mobil gitu tah. Ya. Diadu, eng, bledug. Nabrak gitu. Nabrak. Heeh. Si supir mobil teh keluar. Tah, keluar cerita teh nya. Terus nya keluar nyarekan si nu na motor eta gitu. Padahal nu labuna si ieu gitu. Anu kana motor. Nya nu, tapi nu ngamukna nu kana mobil gitu. Salahna mah salah mobil gitu tah. Si supirna keluar gitu tah. Ya gitu. Lah, ngobrol weh yang udud. Anjing ngarti mah atuh. Kok banyak kopi teh jeung udud, aneh wae. Nuhun.